Pak, Bu Marlina aya, Pak? Bu Marlina mana nya? Di kita aya tilu, Pak. Bu Marlina teh. Pak, apa kebungkuran nu ieu ngirim pencairannya, Pak? Hah? Sanes, abdi mah tetanggina. Bapak. Hah? Bapak kabungkur ngirim pencairan. Oh, adi abdi meureun da kembar abdi lanceukna. Suhun aya teh. Aya nu di jero bieu teh da kaluar ka jero heula keur nyambel bieu teh. Bu Marlina nya. Astagfirullahaladzim. Abdi bener rareuwas kieu geuningan aya naonnya? Kumaha ieu angsuran? Geus lima kali angsuran, Bu. Ya teu bapaknya sekadar abdi abdi bade cair syariah abdi teh engke we tos cair syariah insyaallah ku ibu dilunasan. Aduh, pusing lagi Ibu hujanan, Bu, tuh aduh. Nya waktoskeun nya ka Pak Deni nya. Ibu Bu. nitip. Abi sisirana Pak Deni ieu teh. Kumaha atuh bapaknya abdi tos bingung abdi teh da namut ka saha di dieu mah teh da. Ibu ge atas nama Ibu Siti Julaeha nya kapan Bu. Julaeha mana bapak? Ieu carogena, ieu caroge Ibu sanes, Bu. Iya saha.